Gusin ke ngebas me pasaling singa. Awet-awet buah jangan wing. Ah!
kali makan eok. Hei, lain bantuan ditarik tong mangka sareting. Ditarik. Iji-ijinya. Separa ini 10 ribu. Alhamdulillah. Acan. Oh ditarik. Aduh. Hei lotik-lotik ya borat. Siapa gede naon gak gede bucur. Ya dai. Alhamdulillah. Saden wek marere begawat tete ditarik lah. Au, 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 au. Hah? Ayo ingus dikawe. Naga wawak di luhur. Tuhani. Eje. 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 Oh. Sok, sok, sok. Eje. Dua. Astaga. Digawe heula. Ambeh parwek. Sok. Sok intak. Eje. Dua. Telu. Ah, Kevin, kadia. Are mama. Kawin deui mama. Mama hek kawin deui. Era geus boga incu dua mama teh. Terus. Rezeki dede. Loba duit nama. Naon eta. Lain. Aya nu hideung-hideungan naon. Ayo mana tong mimilu ka dia tong mimilu cicing di imah. Tong ngilu teng ka dia. Ayo mana aing merek nyangan de nu ngora. Ditunda di imah aing geus kepalang kagok nyangan nu ngora sugan de borondong. Nyaha udah geus puku geus bantat nu aing mah di imah. Tak seri saya nyebut bantat. Nyahoan saya teh eta mah denir mah. Kan yang tukang goong tong nyebut cong seri saya. Cicing aek neangan borondong sugan menang teu menang kuweng aek diperkosa borondong na. Hah? Kajut aing mana aing hayang ulah-ulah. Oh karunya teh. Ya anak emak mah kaset. Nan? Dengit permen. Ya ho, itu tadi gak singit permen, enak nyemprot, saya tujuh bulan, tujuh puting. Arari, saya sakit, duh. Tuh. Iya nya. Si balai itu yang dua. Balai bat. Unggut. Mana bisa bahasa kuda? Aing mana jeng aing manggung teh geus liras ya teh anak menya anak sinden kudu teh bisa atraksi sia teh pangnanyakeun itu gawat sia teh itu tang pangnanyakeun ku maneh indung mah rek cicing ngadeuleukeun maneh cok dengekeun tah keun teh A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Nu ti mana ieu? Maaf atuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo mana bisa henteu ya Allah mana teh anak tukang atraksi
itu bisa nanya kuda. Gerandeng, enak kamu gue dedenya. Hop, hop, hop. Aina seorang kan ngomong goblok teh. Tata tukang melodi bah kaler tapi Jawa hayu bah yang nang nang neng nong. Anci mama kacemaka teh boleh baca mah? Hajwa? Oh, bungon. Tuh, bungon. Jadi, etana ayang ditarik ku hajat can kadilnya, nya, budak teang itu pahajat, ay mana diuk bang adalkan banget induk, ay mana, karek ngadalah banget ay, kapan ngapain sih teh, mikir, ay maliar mama budak, la ilaha illallah, eta artis wa karek kandidanya, mama. Itu mama kan dia mama tunggu. Ayo dong mana ayah sabaraha. Ya siapa bijil nanti ini ditelak murah. Kevin. Jengjo. Ngaran Kevin dipanggilnya Barjo. Jauh. Pak Hajat. Koyong deh cina si balebat. Kumaha. Aing mah boga indung teh nyarek wae ieu mah. Pak. Pangarikeun kitu. Punten. Da eta mah sanes jeung menarik. Narik. Itu. Tuh borom cenah cek pajatna ge ya mah koleas. Tuh berem tuh. Urang wang dikumpulkeun leuleuh da bakil berem. Sok deh sok kalau ba. Naon maneh teh deui ge pipiluhun wae. Kajen aing mah da butuhna ge duit. Cek Pak Hajat nani ta cicing acan kaluar ngeboreum cenah. Pak Hajat minta duit. Oh punten. Oh. Bisa ngomong nak, ah itu bisa ngomong nak. Rangda kabeh di dia masuk kan? Rangda kabeh, kayak puting. Kudangkeun. Aduh, abong-abong indung aing leutik mana di pangku sia Udin. Kuda teraneh di dunia, aing di bere nu bareum ka luar. Yeah.
dongkap di Australia, naik odong-odong, datang ke Cipanas, pesawat nama robot. Yang aneh banyak kuda menihuluna loba. Hohahehe, pokoknya pusing. Dihitung gitu. Eta bilang, mun belak kidul ningalina, cok. Dihitunglah huluna. Mun belak kidul. Aduh, tong nyepak dah kakak ngitung hulu. Tuh, mulun. Lai, angkat kuku. Tong disorot ke belak kidul. Huluna dihitung. Hiji, dua. Tilu, opat, lima, genep. Mbe, ibu, mbe. Mbe ne bawa ka dieu. Ati ajojing. Ajojing, ala ala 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 ajojing. Ajojing, aduh ajojing. Oing manggih menayang seuri. Kanjut nam melenes. Yang harap ngidul cek wing kamera tong belah kidul. Tukang kamera yang serikan wae. Ngageruan saha, oh kadarie karumpul kumpul. Kade abdi bade atraksi, tehilap tekenginya. Ya teh hoyong disawer. Tong diletak sih teh aing 20.000 di peta mana-mana. Cicing tenang. Kadie, geruan kadie, kadie, kadie. Tah ayeuna atraksi heula upina kayak disawer ku nuti payun ku bapak ibu aja tadi tos kasir 50. Mana geus menang 50 aing mah can menang di bar 50 sok atuh. Tong diung hormat. Lamun ngeurkeunnya. Kana nya kitu nya. Sok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Udah kapali wetan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh. Allah kadi Thomas sawah. Bahasa itu bahasa Cidongke. Eh Cidongke terlembur uing. Prung. Ayo.
weken si Pit. Tiga weken. Ek main sono tiga weken. Karena beka belum nebuk aing. Nonggos ge karerap jadi pondok banget. Bung. Untung aya Bayu di paut sonona. Ek ganti mainan main sono doi. Oi. Kodana ge capeun. Leleusan Jang Akim. Kodana si Upin nambena leleusan. Heh, tong. Heh. Tanya-tanya, langsung. Tong lina. Hai, hai cuman mana. Hai, Malaysia, ayam mana, Indonesia. Ngartin tuh. Boro-boro mana aing ngomong lagi teu ngarti. Maksudna kieu atuh balebat mana kalah kangedeng lain atraksi hayang panglelesan. Nyal. Acan, itu matamu. Capeun, ayeuna bawa ka dokter ka pahajat, menta disuntik. Disuntik. Kevin, aing mana oge puluh burung. Aing mana ngahuweuk bae. Kos kena itu banyak pelu burung. Pang bejaken, kapa hajat bu hajat, pang nyuntiken, pang mentaken jarum. Kagoler. Aning pang nyuntiken. Maksudnya itu, deh, kuda teker, hees, etaker ngedang, keselen. Pang suntiken, kapa hajat bu hajat, pang mentaken jarum, anu pang gedena. Ngerti tuh. Baru-baru mana aing nage era ngomong nak. Ayo mana dititaku indung kau nitakan aing. Demi anak tercinta mah, wayahna mah. Hayang. Tuh aing mah. Nah mana nuturkan. Si auge aing hayang. Pak, bu. Eh siak ngiluangan. Apun aing megablek anak sang aja dog. Hantu los baik. Jang Akim. Terus. Pang Bu Hajat, Pak Hajat nuhunkeun jarum.
Nu ageng kanggo nyuntik si itu si balebat. Ada bubu dah. Hah? Didi tuh nyai bubu wakil napa? Hei Bu Hajatna ge jauh. Ya Bu Hajatna, Pak Hajatna itu. Didi tuh putrana. Padahal mah pang nyokotkeun bae jarum nu pang gede na kitu. Jarum na aduh, nginum mobil. Banyak orang, akunya di mana kemana? Lah, kasasela aing mali lalamat ngan duit. Ka tukang na ka mana kebolah dia cicing daragoannya sampai maghrib. Gusti anak aing nu curuk banu curuk. Ibu Hajat, aing jauh. Aduh, tegadek jauh di situ. Rum, ayah Bu Hajat, Pak Hajat, Bapak Hajat. Aning piwarang, yuk. Maksudnya nyandak bumbu. Aduh. Lain kaput. Lain. Super. Oi. Ai tongkat dia dia. Liur aing mah, deli liur aing mah. Dalalala, mimi hajat kan ditembangi. Mama hajat kan dihormati. Nyangga kena, aduh, aduh, aduh. Sabrang salayan, labat kama, labat kasanan. Yang gak kena, bos. Aduh, tambah lumayan, labat.